dosa, lupa hutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat datang Boik di Sodomi. Andai. Asli karena Sodomi. Asli di Sodomi. Sodomi teh Aing sering pocan ieu. Bentar ya di Thailand dulu. Oh, di Thailand dulu. Dah hurungnya tenan naon sih. Oh gitu. Sodomi ngaran. Sodomi teh sharing obrolan. Kelak. Tah, guys, sekali banget. Oh, ngeteguar motor bae sih. Da saya aya bae. Saya aya. Teh meh batur apa Sodomi teh naon? Sodomi teh sharing obrolan dengan orang milenial asal nama. Tapi berhubung enak orang ngobrol jeung maneh, Mantan milenial. jadi sharing obrolan dengan orang musisi lahnya nu abus ka Iian lah. Iya. Sodomi jadi sharing obrolan dengan musisi. Musisi. Ya. Abus ya. Milenial. Mana ge milenial kene sih, Iya cuman sih. kan orang nyawana maneh musisi. Musisi. Nyawana maneh musisi. Amin ya. Amin. Jadi ini adalah Muhammad Iqbal Ridwan Setiawan. Itu KTP. Ya, teman SMP, belum pernah sekelas tapi teman SMP, Teman SMP, SMA. SMA, terus pokoknya kedekatan kita sampai 2014 mah intensnya, karena kita satu band, Satu band, iya dulu sempat merintis ya bareng-bareng. merintis. Ya, jadi kedekatannya begitu intens di tahun-tahun itu karena kita satu band, teman berkreasi, teman berkarya, juga teman bertukar pikiran gitu. Sampai saat ini jarang panggih, Tapi belum pernah bertukar pasangan ya. Harita. nepi ka enak moal sih. Jika itu moal tukar ulah lah. naik gitu. Ulah. Itu pang-pangna naon maneh mah aya. Urang nukerna ka jeung nu mananya gitu tah. Emang nepi ka enak can aya. Aya. Ngan urang mah karena mikir jeung jeung nu mananya. Lamun ieu mah nya ngalamun. Jeung nu mana teh maneh nu manana atau orang nu manana kan urang mah geus pugu si Muti. Nya, tak urang ka maneh geus mikirna nu mananya. Oh, berarti maneh stokna rea. Teu loba oge sih, cuman nya aya lah. Aduh. Mah teh sepi teuing. Aduh. Ya. Jadi Boik mah tiba heula memang tebong ka awewe nya. Karena teu apal. Tapal cara baong. Bukannya maksudnya teu baong awewe, karena teu apal urang. Urang mah nyawana maneh teu baong ka awewe. Nya karena teu apal kan. Urangna Apalna teu baong ka awewe, lamun apa meureunna anjing sieup bangun ka awewe. Tanyakeun ka awewe na kuduna. tapi kan maneh nyarita bola geus kumaha wae. Sia. Nyarita itu nya. Maneh emang nepi ka kumaha. Nya tong ora disarita di dieu atuh era. Iya sih. Misalnya orang ieu mah teu baong ka awewe lah. Da emang lingkungan urang nu baong ka awewe oge sih. Kabeh sih sebenarnya eueuh. Nya saben baheula. Sundaan aja ya enggak apa-apa ya. Kita Sundaan aja ngobrolnya. Sunda anjing teu kudu dikieu-kieu oge lah anjing. Nggak ini memang gini kalau lagi ngejelasin tuh logatnya harus gini Oh, iya. biar enak aja. Hmm. Maksudnya memang nggak ada sih di anak-anak ya. Oh kok cina Sundaannya? Nggak, ya sih ya berudak mah Iya dulu berlima nggak ada yang nakal ke cewek oge sih. Nu siga batur cerita batur lah. Jadi punya porsi nakalna masing-masing tapi teu sae dan batur gitu. Cuman anugerahnya gini sih. Anugerah. Iya buat orang pribadi mah anugerahnya gini. Nah hanya orang tadi disangkana bangun KWW pada waktu itu. Ya gitu. Mana ke setia bala. Iya, hafal sorangan. Cuman ya gitu maksudnya ketika pas panggih gitunya ataupun dikenalin ataupun waktu dicomblangin pasti ke temannya teh dia mah gini ya gini. Padahal bala can berewokannya. Oh nya belum Lugu anjing si Baik bala. Kayak mana fotona orang ditampilkan foto si Baik bala. belum Ini can terlihat dewasa. jarang enak. Belum. Tapi emang orang terakhir panggih mah pas ke Mas Alek ya. Mas Alek ya sebelum pergi ke Temanggung. Terus tidak begitu banyak memperhatikan Boik. Nah, kemarin Memperhatiin tadi apa nih? Memperhatiin apa? KB. Oh, Maksudnya orang ngan panggil ngobrol, setik. Ah. Tapi tadi mah orang pas awal panggil orang ngan sakata ik langsung terlintas ke orang. Naon? Mana beuki kolot tadi. Asli wah. Jing si Asli. Boy geus kolot curang teh. Aslinya dewasa berarti. Maksudnya setelah Ya.
Anjir, umur udah mau kuartal Kepala 3-nya. ketiga, iya, Waduh. kepala 3. Tapi memang dari berlima kan orang paling muda ya. Secara umur. Tapi dari dulu juga orang selalu disangka paling tua. Iya. Memang. Nah, kalau sekarang mah lebih visioner. Anjir. Iya. Jadi mana ngelihat orang sekarang tuh ngelihat orang 10 tahun yang akan datang tuh Kieu we gitu. katanya gitu. Oh, iya. Kecuali mun geus aya huis mah. Bodas-bodas. Aya sih orang. Wah. Geus aya asli. Urang encan. Urang mah geus aya kumis asli. Itu di hideungan itu teh? Henteu, Oh, henteu. teu di hideungan urang. Tah, belah dia lah aya lah bodas-bodas siji anjing. Oh. Iya. Urang reka deketan era euy. Cuman ya yang urang mah nya apa ya? Kadang-kadang menang privilege oge nya maneh beungeut kolotnya jadi dihargaan ku batur. Tiba heula eta mah. Ya. Tiba heula, bahkan anu lebih 5 tahun lebih kolot ti urang Ngaakeun. ngakeun dan kalau ngakangkeun gitu ya di Sunda mah wajar ya. Harusnya wajar. Sopan santun. Nah, gitu. Ini mah kalau lagi ada di luar kota apa gitu ya terus manggilnya teh bang. Terus orang nanya gitu kan sempat mana yang ngabangkeun ke orang teh selain tinggal hargaan naon so poe jujur. Emang lu lebih tua dari gua kan terus ngobrol nyona beda 3 tahun tilu orang atau 5 tahun tilu orang sampai buka KTP gitu. Anjing oke. Tapi awan nyangka sih si Boyek sengora eta. Nya Iya. tahun NW baru masuk 30 gitu. Dan nya urang melewati hirup jeung si Boyek lila lah. Di Ya, 2004 meureun. Lah, ya dari Ya. dari SMP lah awal 2000-an. Awal 2000-an jadi tumbuh kembangna pada saat itunya kita melewati bersama lah menyenangi hal-hal yang sama gitu sampai bikin musik bareng terus ya kehidupan sosial juga hampir bareng karena orang teboga baturan deui jadi saat eta baturan si Boyk nya orang berusaha kenal oge nya mana mau orang ke lingkungan maneh oge pan basa eta karena orang hidup di tensi ieu oge di imahna orang nyawa internet di manehanana orang bisa Photoshop aslina anjing kan orang tidak ada lingkungan kumanya Ya maksudnya batur mah intens. kudu ka warnet Ya, aing mah kayak intens. masih Boyk we gratis gitu tah intens internet teh ya di imah. Justru itu teh salah satu cara ngarah orang teh keluar imah teh orang kan waktu itu posisi zaman MRC gitunya naonnya Yahoo, ya, email, Friendster YM gitu. kayak gitu lah Friendster orang ngamun keluar teh salah satu alasannya ya ke warnet gitu ya ke orang tua teh kalau enggak Oh, nugas sacan aya internet teh. aja di rumah makanya indung orang teh waktu Masa? itu dapat promo gitulah dari perusahaan telekomunikasi. Telkom. Tolong disebutkan anjing Telkom naon Baik. teu nyupport. Terus teh nyepot aing terus eta mah. terus teh 100.000 deh anjing baheula mah 100.000. Tapi pada zamanna 100.000 mahal Gede wah. we nya sih. Gede wah. Marlboro 8.500 bae. Tuh anjing anjing nanya bukan Marlboro anjing. Tenan naon sih ya? Baiklah. Tenan naon. Nah, ya intinya waktu itu tuh ini ada promo ini katanya gimana ya. Ya udah nggak apa-apa kata Boy itu gitu. Waktu itu ngobrolnya Sunda sih nggak gini juga. Pokoknya orang nyawa internetnya bisa internetan lah. Akhirnya di rumah ada Di internet rumah, aja. di rumah si Boik. Terus orang bisa selain di komputer si Abo, orang bisa ngedit foto, Photoshop, naon segala macam di komputer si Boik gitulah. Bahkan ngedeketan awewe segala macam di imah si ieu. Anjing. Jadi banyak pisan apanya kenangan. PC-nya masih ada loh. Oh ya, hirup tapi. Gitu. Oh, ente. Dan salah satu orang yang dulu sebenarnya mana teh nya beberapa obrolan kita dulu teh visioner, Bray. Di tahun itu orang jeung mana sempat nyieun program YouTube. Padahal YouTube can edan oge. Anjing vlognya nyeun musik tahu Musik teh asik ka itu. Eta tuh sebenarnya digarap serius ya, bala teh mana nginjem-nginjeman alat. kamera si Arthurnya. Sama si Arthur. Terus mana ngupload video manggung arurang. Nya da channel mana hungkul dan lain mah teu boga. Bener. Dan ternyata eta manfaatna kurang rasakeuna ayeuna bray di saat orang hayang ningali deui ternyata si Boyk pernah ngupload gitu da batur mah nyoba heula ngarekam tujuanna yang pribadinya teu Ya, diupload di dokumentasi ka batur pribadi kan mungkin ya. Mun urang bae diupload teh ngarah hard disk teu pinuh. tujuanna mah eta lain yang kenangan Salah satunya itu gitu. Jadi dulu kan zaman hard disk teh mahalnya.
Ke rumah. Tapi ayeuna ge tapi ayeuna murah sih nya. Bilangnya 800 sateranya enak. iya kan kalau dulu mah 5,5 tera juga nyir orang harus nabung Terus eksternal lagi na saya bae lamanya. iya eksternal ya nggak terlalu familiar kan dulu mah makanya ya dari kamera dikopiin cat kalau nggak diedit gitunya ada banget macam zaman edit langsung we go gitu kan terus nya sih bener tujuannya bahwa mah etanya. dan tujuannya mah ini sih satu jadi dulu pernah ada satu perempuan yang sedang dekat Deket tungkul. kan Deket atau jadi gitu? jadi sih Oh, jadi. jadi jeung deket oh aya sih jadi aya beberapa wewe salah sahijina nyakilna di YouTube bae heeh zaman kampus, jama kuliah. iya zaman orang kuliah. ya eta. Zaman kuliah Orang ya. setelah jeung awewe nu geussan oge urang menerapkan eta jadi si video eta tuh jadi stok aing karena ngahaja lain ngahaja sih harita urang teu kapikiran untuk di ngasih nama ngasih apa enggak jadi baheula urang nyeun baheula mah can aya bahasa konten teh urang apalna di bahasa jurnalistiknya urang kan sekolah jurnalistik baheula jadi teu nyebutkeun eta urang nyeun konten ge gitaran henteu ayeuna mah kapake euy jadi urang geus terbiasa ti baheula teh nya hareup kamera gitaran gitu ceces baheula nyakilna ti dinya baheula Oh, di link YouTube. heeh bareling YouTube Benar. benar Waduh. bagai ikan tanpa air Waduh. Iya. Waduh. ai si horeng Nah, daling jodona nya. hese ai jodona Sampai sekarang baik belum sampai saat ininya. Kamisnya 3 Desember belum menikah. 2020 belum menikah. Nggak tahu nanti besok atau lusanya. Insyaallah pokoknya kalau udah ini mah hashtagnya boy sold out Asik. Baik so on. akhirnya nikah juga Siap. mudah-mudahan teman-teman lah Jadi Doa. Boyna kita doakan bersama-sama ya buat kebahagiaan Boy di jenjang yang lebih matang lagi. Jadi gini Ik, maksudnya orang kalau anjingnya motor saya sih tenang naon dari dia mah di sisi jalan tuh. Iya Terus sih. buah Cuma- batu pride kan the geber you know. janya Buah batu mah ngaco lah. No ribut didinya ya. Dan kami keur nongkrong didinya tiis we tapi Tiis aja. buah batu mah pride lah. Jadi obrolan nama nya poin nama ki kurang setelahnya orang sudah memiliki kehidupan, mana memiliki kehidupan jarang panggil kan ngobrol-ngobrol yang sebenarnya jarang jeronya. Ai baheula mah kita ngobrol jero lah ngobrol nepi ka jero-jerona jero gitu. Ya kan jero lah ngobrol teh jero entah itu pengaruh alkohol atau apapun pokoknya intinya ngobrol teh jero gitu satu sama lain. Ayeuna mah kan jarang ya. Lah urang enak mah lebih ke tertarik ngobrol untuk diri orang pribadi. Yang tadi orang sempat cerita bahwa enak orang rada insecure gitu ke batur atau orang rada pengen tahu gitu, pengen punya referensi banyak tentang pandangan hidup batur. Apakah baik buat saya ambil atau mungkin bisa jadi referensi buat saya, bukan buat teman-temannya, intinya mah buat orang. tapi buat teman-temannya teu naon meureun nya Mun heudeuh gitu. Sok we. Nah, sok we cuman bade mangga teh kitu naon nah gitu. Tujuanna mah jeung urang pribadi sih bahwa pandangan-pandangan nu ayeuna urang timu teh apakah relate atau henteu gitu nya jeung urang. Karena urang teh jadi hese ngobrol jeung batur. Urang jadi hese ngobrol. mungkin kamu jeung lupa batur. bahasa manusia Iya, saya juga memang jadi lupa memanusiakan manusia. tapi Bray. orangnya kadang muka obrolan slide kiri slide kanan mun aya nu ngechat teh salah satu obrolan anjing aing bingung naonnya muka obrolan Jangan basa-basi. Urang aing teh sampai gara-gara orang ada di masa orang lupa nyekil awewe kumaha sih. orang sih masih kena bisa sih kan. Nya. Si Kan bahwa orang pernah ngamaklunkeun kan Jadi- ngamaklun. Orang suka bingung juga kadang ya akhirnya aduh bingung mau ngobrol apa penting ngabalasnya gitu. Emang bingung kenapa? Nya takut salah bahasa Indonesianya. Saya ini gue gitu ada mah aya Ada bahan. biasa Sunda. Takut salah bahasa Indonesianya. Jadi ngobrol manjang akhirnya ya tukeran WA gitu nya. Oh, tapi maneh masih berani gitu untuk membuka obrolan ke orang lain.
Ya kenapa enggak? Karena kan kita makhluk sosial harus bersosialisasi ya, apalagi bisa berkomunikasi. Meskipun orang itu berpotensi membahayakan mana itu. Ya dilihat dulu. Makanya kan itu ada ancang-ancang ya, ada taki-taki ya. Sekiranya membahayakan hindari. Kalau misalnya tidak membahayakan ya sebagai kalem. Ya. Tapi nyamun membahayakan teh model kumaha heula gitu. Kalau misalkan sampai membahayakan ke fisik, ke apa gitu kumaha kan banyaknya membahayakan. Orang sih lagi ini aja bingung sama konsep pertemanan. Menurut mana konsep pertemanan itu siga kumaha? Konsep pertemanan gitunya ya jejaring sih. Maksudnya jejaring itu dalam arti karena kan manusia mah tidak bisa hidup tanpa orang lain tanya. Dalam arti itu bisa, mau bisa sorangan, mentak orang itu itu bisa, ini sorangan wae. Anjing kan wate wae. Tapi memang benar. Logis kan? Orang itu bisa. Ya maksudnya dalam arti berjejaring ya makanya ada kesempatan ya mana harus berbaik-baiklah kepada orang lain. Siapa tahu manehana nanti nu bakal jadi nolongan maneh ataupun sebaliknya gitu. Jadi di antara kita dulu band berlima itu yang masih berkecimpung di dunia musik teh duanya, mana jeung si Abo kan. Ya, jadi nu orang tinggali memang si Abo jeung mana nu paling rea pertemanan naik karena di jalur musik mah kan fleksibel ya. Orang teh banyak yang menyenangi lah. Jadi mana teh siga nu luas pisan gitu tah. Beda jeung orang pribadi nu ngarasa anjing aing mah nya sakieu-kieu we gitu babaturan teh malah bisa kahitung pisan gitu. Tah. Dengan adanya sosial media ya di tahun ayeuna nya ya beberapa tahun ke belakang nu keedan gitu kan. Mana lebih nyaman atau misalnya respect gitunya kepada teman-teman yang hanya ada di maya atau yang benar-benar mana datangi? Kalau lebih respect pilihannya eta ai urang masih maksudnya membangun ya entah itu di maya entah itu di nyata nya saling menanamkan respect eta we. Da soalna nyata teh kunci silaturahmi teh nya membuka rezeki, manjangkeun umur, menyukar itunya. Ketika kita nggak bisa misalkan karena permasalahan jarak, ayeuna kan perkembangan teknologi berarti hanya bisa dihubungi di maya misalkan. Kalaupun misalkan kita sempat ketemu ataupun mereka yang mendatangi kita gitunya itu di nyata gitunya. Intinya mah menjaga hubungan baik we intina mah eta. Urang kan sempat geuleuh ka HP ya, jadi urang nyaritanya urang sempat rada teu nyepan. Urangnya sempat anjing. Ngadon di Ocean we tuluy. Naon diisian? Pulsa. Nya pulsa kuota. Biar ngechat. Aya. Oh, terus aya biasa paling di naon? Tagihan. Tagihan anjing. Mun teu grup arisan sarua lagi oge deh. Tapi mana lalaki arisan? Enggak, laki unggul. Nah, itu salah satu pengikat relasi ataupun maksudnya menjaga hubungan ataupun intensitas mungkin ya salah satunya itu di arisan ataupun kayak misalkan namanya juga main motor misalkan ya perkumpulan motor misalkan. Karena kan di situ nanti kita nggak tahu gitu kan ke depan nanti bakal kumaha aya naon dan entah mereka yang butuh kita atau kita yang butuh mereka yang pasti mah bakal saling membutuhkan tapi nggak tahu kapan gitu ya meureunnan mediatorna eta gitu misalkan arisan mun urang gitu eta sih acara ngumpul we namanya intina eta gitu silaturahmi lah ala bodorna lamun misalnya orang ngontak maneh nge-save kontak maneh kan terus maneh nge-save kontak orang aya di nomor WhatsApp gitunya terkadang jelema teh bisa nyapa mun aing nyeun status nya oh bisa mun teu butuh teuing nyapa nu ojol-ojol urang butuh si A urang ngechat si A tapi kadang-kadang batur teh nyapa urang di saat urang nyeun status tajang maneh sepenting naon lalaki nyeun status sepenting naon terpenting oge sih aing menjaga kegiatan sehari-harinya gitu atau hal baik mun nyeun status naon. Jadi sebenarnya kalau tadi ya buat cowok sepenting apakah bikin status yang aing mah teu penting-penting teuing mun ayeuna. Kamari sarua oge sih. Teuing mun ke hareup mah teuing soalna kieu misalna
Entah itu misalkan untuk diketahui oleh keberadaan keluarga, pasangan, saudara ataupun si boy keur di dieu. Itu kan bisa jadi fungsinya itu salah satunya itu. Mungkin ya. Jangan keluarga. Misalkan Kan ngabaran atuh japri biasana mah aku udah sampai gitu. Iya, ini mah misalkan kalau misalkan kita ngajapri Heeh. gitu. Kan aya kakolot ka pamajikan atau ka kabogo Ya, pasti salah. japri-japrian wa. Ini mah kan dijieun untuk ya entah itu ada banyak yang manuver gitu ya. Entah itu siapapun gitunya, manuver misalkan Beb, aku mau ke Beb, aku mau ke sini dulu. Mana ka kabogo nyebut beb anjing. Hah? Aing mah baheula mun teu Beb sih. Ya, Aing can kan? pernah sayang, can pernah. Oh nya. Can pernah aing nyebut Tapi ka getekan beb, Bray. Hah? Getekan beb. Ya aing gak tekan sayang sih. Namun gertaeun we hungkul nyebut sayang teh. Aduh. Kamu sayang aku enggak? Buka anjing. Nah, Ya buka hati kamu. handphonenya. Iya Gitu. mesti gini nih. Jadi kalau yang pakainya sisi positif misalkan ya biar diketahui si boy keur di dieu gitunya ataupun si boy keur berkegiatan gitu. Misalkan gitunya ataupun kalau yang lagi manuver mah urang indit ka mana gitunya. Bebejana Nya bebejana mah ka dieu eta urang nyieun videona nyieun status atau naon lah entah itu story misalkan gitu. Eta mah kan bagaimana kita menggunakannya kan smartphone mah buat smart people. Nya smart people oge aya nu goblok. nya aing mah banyak teh sekarang teh kayak ngelihat gitunya orang pribadi teuingnya pandangan orang gitu bahwa orang bisa ngechat atau batur ngechat ke orang di saat orang nyieun status tah kata-kata nage dengan basa-basi hungkul euy gitu teu Intina peduli pisan sih sebenarnya mah gitu. Iya intinya mah gini sih kalau menurut orang pribadi kalau misalkan pakai medsos nyieun statusnya karena untuk mengisi fungsinya aja gitu. Nah kadang geus usia sakit geuleuh oge sih nya gitunya. Baheula sih zaman Friendster, zaman Facebook anjing. Urang lamun ninggalin status aing baheula goblok oge nya. Ya Meluapkan gitu apa yang gitu, ternyata aing pernah kieu oge. Anya geus teu naon tidak perlu disesali dan digeuleuh-geuleuh dan memang ada waktunya geuleuh juga mungkin ya gitu. Cuman untuk sekarang mah lebih ke ya fungsional aja sih kalau misalkan ada temen yang pang promotkeun ieu yang geus promotkeun erek payu selain masalah urang ya lain urusan urang gitu lamun misalna baturan nu ngarti mah biasa sok mere gitu mun payu teh gitu mun relasi ti urang misalna ya ambil positifnya aja sih misalkan dari si teknologi eta teh bisa apa aja dan salah satunya misalkan kayak si IG bisa story nya ayeuna mah urang hanya memfungsikan aja apa yang menjadi fungsi si story eta gitu buat ininya sesuai gitu nggak ada tuntutan ini aing kudu nyieun story gitu oke sih biasanya kan seorangnya orang baheula kan di musiknya jeung mana gitu orang kadang-kadang sharing posting teh manggung urang nya manggung urang media promosi urang tapi mun enak urang tingali nya keseharian teh kadang-kadang batur hayang nyaopan mana tidak memperdulikan eta kitu misalnya nya mana enak keur batur teh kadang-kadang aya jalma anu nya fans lah gitunya nu hayang nyaho gitu maneh teh ka mana wae gitu. Iya mungkin itu salah satu fungsinya si story dan maneh melakukan eta. Urang melakukan eta tapi atas dasar bukan itu gitu. Lain jang batur meh nyaho atau itu mah efek batur nyaho mah efek jang urang mah nya eta we hanya memfungsikan apa yang harus apa yang udah disediakan oleh si Instagram fiturna, misalnya fiturna. Gitu. Kalaupun orang sempat gitunya kadang seminggu tara nyeun story gitu. Seminggu tara ieu dan ternyata bener cek maneh gitunya. Urang muka obrolan ataupun urang ada obrolan sama teman-teman di medsos tuh gara-gara nyeun status atau nyeun story. Ya mungkin itu salah satu mediatornya gitunya. Kadang urang juga ketika urang teh nyeun story mah udah nu asup. Tah, kan mana kesepian ya? Bukan kesepian maksudnya. Teh oke. Ya, maksudnya eueuh disebutkeun. Maksud urang kieu da urang ge kitu, Bro. Urang geus boga pamajikan aya budak tapi rame. Ada sisi sepi lah. Nya mun keur sare mah sepi. Teu rame urang keur sare mah. Ngarok. Jadi aya sisi nya sepi we gitu. Jadi orang teh kan kadang-kadang pas sepi nyeun status lah atau ningali status batur lah gitu kan nya. Eta urang. Emang mana melakukan itu? Urang enggak maksudnya ketika orang mengisi kosongan misalkan orang keur nunggu antrian lah atau orangnya killing time lah intinya gitu nya.
meh teu kesal teuing. Karena orang nempuan status batur. Nya nge-slide gitu tingali. Pikiran mana naon pas ningali status batur gitu? Pusing, urang mah pusing. Ya, biasa aja sih. Ya maksudnya biasa aja, kadang ya jadi tahu juga gitu ya nucek maneh Palsu atau tidaknya statusnya gitu. Entah orang kadang-kadang sok orang nggak kepikiran ke situ sih, cuman maksudnya yang tadi maneh bilang teh, oh orang jadi tahu si ini teh melakukan ini, si ini melakukan ini, orang jadi tahu juga, apalagi teman yang atau misalkan yang memang udah lama nggak ketemu, oh si kerja ataupun oh si ayeuna kanu ieu misalnya gitunya, oh si ini sekarang lagi berkegiatan ini, kayak gitu aja sih. Ya, Mana yang orang mah apa sih intinya, orang hanya mempergunakan fitur yang ada, kalaupun itu jadi manfaat, misalkan kayak perniagaan atau promote acara atau apa, ya well oge sih. Maneh mau nulis status, maneh akan mengupdate status di saat manggih naon? Selain killing time. Membuat status. Ya. Urang akan membuat status pada saat aing hayang. Saat urangnya pengen, kalau urang itu hayang mah urang itu nempi ayeuna urang eueuh status sih. Sabaraha poe. Komo ieu mah tuh urang Karena teh hayang we gitu. Keur henteu we. Tapi kadang urang beberebetan gininya lamun barudak kadang ada yang ternyata gitunya ada yang merhatiin. Ning siapa banci posting Korea bahan. Kalau urang maksudnya ketika ada orang pengen posting ini keceriaan barudak suasana misalkan gitunya meh jiga batur. Kok meh jiga batur? Nya kan batur ge nyieun eta teh karena ada fiturnya. Ada kameranya ces kieu. Memberi informasi bahwa orang kerja dia. Jika gitu kan. Nah, orang ge tempat ieu hade ye. Misalkan ataupun drawback kebodoran gitunya, yang kebodoran ngetageun ka jelemana jadi bahan sisirian di DM naon lah gitu jeung media hiburan oge. Nah, kalau yang misalkan ada yang nge-DM nya akhirnya merespon gitu ya. Akhirnya merespon ke urang teh. Gimana banci posting cenah beberebetan gitu, dan urang mah nya ketika beberebetan kadangnya entah itu perniagaan, entah itu promote acara gitu nya kalau orang pribadi. Kalau yang narsis misalnya kayak video orang pengen posting ini gitu, orang lagi kepikiran lagi pemegang gitar nih gitu, gitaran ceret kan sok kadang lebih dari semenit gitu ya. Diposting di IG paling 4 slide gitu ya, di story berarti seberapa detik 30 detikkeun ya. Eta teh nunjukkeun skill tujuan atau emang geus we rekam urang keur gitaran. Sebenarnya kieu nya menunjukkeun skill atau henteu nama eta mah kumaha jelema nu menilai nanya. Da bagi urang mah sampai sekarang urang juga aneh. Urang teh nepi ka mana sih? Misalkan main gitar, urang nepi ka mana sih main gitar udah sampai mana misalkan. Ataupun menunjukkan itu oge sih ya, maksudnya da batur apal orang gitaris gitu pencapaian merenya urang geus bisa kieu kurang posting henteu oge tapi justru yang orang dokumenter arsip. Oh jadi mana posting mah pasti nge-save pula di video kerek di save ente anu langsung kas di story-na henteu. Oh berarti mana ge boga video full-na gitu. Ada karena kan ada keterbatasan kan di IG kan setiap postingan mana atau nya kadang-kadang tadi save oge langsung di fiturna kan langsung sapoe leungit. Nya kadang, tapi kan bisa di apa namanya di save, disimpan. Gitu kan. Buat itu aja. Makanya kan tadi kata orang juga kayak kejadian yang lama yang kunaon di upload di YouTube nya salah satuna meh teu miruh meh teu pinuh hard disk gitu kan. Karena waktu itu zamannya storage online ya cloud gitu teh mayarna lumayan gitu kan. Jeung yang premium nya. Jeung teu ngarti mayar PayPal teh kumaha baheula anjing bodoh anjing. Aya mah rada leuheung lah bisa nitip lewat aya bank di Kabatur. Nah, nitip Kabatur. Henteu, maksudna biro aku disebutkeun Genius anjing bankna gitu kan. Ya, biasanya orang lewat Genius gitu kan mun karena itu. Oke. Nah, nyata gitu. Kalau misalkan ada yang berpikiran anjing mana nyekil kieu nya aing mah teu oge sih da ibaratna mun aing nyekil mah nu leuwih jago ti urang ge loba gitu nya. Dan nya lain didinya buat urang mun nyekil lain didinya maneh sih ibaratkan kieu lamun maneh nyekil hareupeun anu yang bukan di bidang keahliannya rek naon.
Da orang mah bisanya nyekil ku gitar gitu. Ya ngesengge gitaran maksudnya gitu. Kieu maksud urang kieu. Maneh drummer Baheula nya baheula. Menurut urang tempat nu cocok yang drummer di mana? nyari tukang. Hah? Ya tama positioning maksud urang Maksudna. di studio, di stage, di ieu gitu nya. Terus secara mediana kita kan manggih ya jelemana maneh mah mungkin nunjukeun drum ka tukang jahit. Target marketna mau mungkin kan gitunya nunjukeun ke tukang jahit mana pasti mikir oge ka lingkungan mana anu musisi oge misalnya gitu. Nah kenapa nya urang oge di sebagian kalau dipresentasikan kan 60% pertemanan orang kan cek mana ge tadi di dunia musisi oge. Nya entah itu berbeda disiplin instrumen yang urang sanu nyaho kan eta karya alus collabs orang teu nyaho naon Ujian jadi lahan iyalah lahan kayak project berikutnya bisa siapa tahu gitu kan muncul jadinya ataupun orang ke solo gitar kurang eusian basna oh silahkan kurang drama oh mangga kan jadi mere manfaat keur batur mun urang sih arahan pernah tapi nepi ka jadi nya dihijikeun jeung drum dihijikeun jeung bass bahasa urang baheula kan nyeun proyekan pas